Pulang urang ka si Emong. Heeh. Urang susul. Heuh nyusulna ka mana jam tidina teh tos gelut si Emong teh jeung si Oneng. Kitu mah teh bisi kumaha Onam hayu. Apal kitu nyusulna ka mana? Heuh urang teangan we pek ya. Hayu atuh. Karunya. Melang ka si Emong pang-pang nama. Kunaon ai mana Emong? Kasih sih, kasih sih. Ayo ngaliwas kasih sih. Aya naon Emong? Nah kunaon maneh bet ceurik jepeula atuh jepeula. Sok Emong atuh caritakeun aya naon ieu sabenerna. Heueuh maneh teh lain ceurik atuh. Nyaho aing mah teh wawuh jeung si Oneng tayang tayang wawuh deui tayang wawuh. Heueuh sok caritakeun atuh naon. Nah kumaha caritana pan maneh teh nyusul si Oneng. Heueuh kieu. Mah kumaha Sok. Geus urang mah lu minta ampun. Hampura. Geus maneh ayeuna mah, geus maneh ayeuna ini deuk naon di dieu urang mah geus geus hayang ka maneh, geus hayang ka maneh, geus hayang maneh indit, maneh indit, maneh indit, maneh indit, maneh indit. Urang mah capek mah geus maneh rek naon di dieu ge maneh indit lah. Allah minta hampura. Sok aya kena hampura, cari silih. Abi mah teh biasa ngampura mah nyeri hate. Ujung-ujungnya temes tarti. Engke ayeuna mah silih hampura sok. Mending ayeuna maneh indit di dieu. Rek naon di dieu ge. Ngahaurina pisan. Urang mah teu hayang best friend jeung didinya. Oh, urang diampura maneh indit di dieu. Indit. Sok ayeuna salaman we heula. Hampura. Indit atau kurang ya tetap maneh. Indit maneh ayeuna. Nah si Oneng bet kitu asa teh nyangka. Si Oneng kitu. Heueuh naha kacida-cida teuing si Onengnya jadi kitu. Atuh ana mah urang Urang susul we eta mah yuk atuh beh puguhnya. Oh yuk ah, yuk urang susul ah. Sok tah sendalna tadinya pake Oneng. Ini jempe atuh, tong ceurik wae maneh sia era. Ini capek atuh da Emong teh mending Nepi ka dinya buru. Buru atuh buru. Nyeri maneh mah. Belah mana iya Emong? Buru atuh. Belah mana tuh Emong nih? Teh jauh-jauh teuing ieu mah si Oneng teh. Buru atuh. Belah dieu atuh. Oneng belah mana? Buru belah dieu. Atuh ieu teh. Aing kota geus asa ngagarano kieu betis teh ah. Capek si Emong yang rusak can masak di dieu teh. Aing mah sedih. Pusing. Ah. Buru atuh. Sok atuh aduh ieu teh. Oneng, Oneng, geuningan maneh teh di dieu. Eh naon kana dieu? Heuh, urang teh hariwang. Bejana maneh pasea cek si Teuing ah. Emong. Teuing. Nya neng kieu naha bet bisi pasea jeung si Emong. Teuing ah, teuing. Dek naon ka dieu? Kieu neng, arurang teh lain teu hayang Heeh, nulungan. Neng, urang teh pan enak teh urang teh keur sararusah. Pagawean oge can meunang deui. Ari si Marni ka mana naha maneh bet sorangan? Eh heuh Oneng, si Marni ka mana? Naon maneh hayang ka anak aing? Aing mah peduli sakakeluarga sia, kudu kumaha keneh. Heueuh, Neng, pan urang teh best friend forever. Neng, urang hampura nya ka maneh nya. Urang opatan teh geus asa keluarga. Urang hampura nya Neng nya. Nya Neng, lain urang teh hayang nulungan pangkayan urang teh keur kararieu. Heeh Neng, urang lamun lupa harta mah hayang ngabagjakeun maneh. Heuh, geus enak mah. Kurang baikan piraku Oneng urang deuk kieu wae. Heueuh Neng, hampura nya. Bae emong, pasih emong. Persahabatan kita harus baik-baik ya. Ah, asa kan lojos ka aing. Kurang ngopi. Ayo. Boga kumaha ih. Loba buahan anu segar. Nah, kira naon tah? Sampe. Eh, anger anger emang maneh mah karek oge baikan. Beras bohong sampe. Pengganjelnya. Ayo atuh aya mah. Ayo atuh budak. Oh, lapar ya. Aya naon wae Oneng. Udah sok hayu atuh ke jero. Di mah sampe mana sampe? Mana atuh sampena Mana Oneng? Aduh. Sia anu kieu mah lain sampe balaha. Lain kieu mah gedang kieu teh. Sia teh ka Sarua bolohona si Ieu Emong teh mah. mamen monyet. Lain kadu nu kieu mah. Ah, balik mah aya we ku aing hakan, lapar aing Ayeuna mah. mah dibenerkeun ku Tarsi cau ngaranna Heeh, teh. tingali. Piraku nyuguhan anu ata Jiga anjis ya. Ah. Baheula. Ah. Mana meuni di dieu teh tani cau. Oneng Meunikeun ka nikmat. Apana ngeunahnya? Hayang caina, caina sekalian caina, caina. Muah. Eta eta caina eta. Cai Cai aki, aspak cai erah aki. aspak gua aja menang naheun. Cai aki, aduh aing geus cai aki sia ka aing. Menang naheun sayang. Apa sih eueuhan? Aduh. Eh, eueuhan sia cai Iya. Nitah nitah. Aduh, aduh lapar ya. Heeh ah. Sok we eta rang. Buru caina sia teh buru caina. Teu aya. Cek maneh we sok-sok aing minum. Kukeukeuh ih. Gedang sih. Gedang. Anu niuk di dinya. Di mana atuh buru? Urang mareneng. Sok atuh mareneng. Ai forever mah kudu mareneng. Kan kita kan empat forever nya. Yuk. Ngeunah amis kadu teh. Sahabatan, Jual oke. gratis. Heeh. Enak. Tarsi kadu teh amis usikian ieu mah. Oh, mau jeung cakang gesok hakan ku sia tah tah tah. Tah. Ini siga nu gelo. Apaan bahagia udah mah. Aduh, bangun aing. Emang. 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 Istighfar emang kalau Oneng kunaon? Heeh, kieu ayeuna mah. Geus lah atuh. Dengekeun. Urang teh ngopi geus, Ah, gitu. baikan geus. Kira-kirana arurang mah nya rek kieu we teh boga duit. Ayeuna mah urang rek sare. Lain sare kudu aya gajah. Jangan gawe ayeuna mah emong. Kunaon gawe? Ayo atuh urang ayeuna mah urang ka Haji Nung urang minta gawean. Naon emong pas ngaji mungkin gitu. Heeh, real mah. Terus kira-kirana urang ka mana? Nah, gitu. Ah, kieu deui. Ngopi deui bae lama aing. Ah, nah, nah, nah. Kadu deui wae. Aing kadu wae wae. Gedang, Cau gedang. emong, tewe cau. Gedang mah lamun urang geuningan. Hareudang, hareudang. Ya hareudang, hareudang. Hareudang teh anu sok pake kitu ja. Dublak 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 eta hareudang nya. Tenang. Oh, kenang. Kenang teh apa lagi anu tukang tambal ban teh anu ditu nya. Kendang teh lain salah tina si itu. Nang, nang, senang, kenang. Nah, nang eta mah. Lain lain eta ih. Emong Kandang. karunya karek cager. Katanya anu urang ngopi deui bah. Ngopi deui kadu deui wae. Kadu wae sama nu kieu teh meh, nu kieu mah naon.